hadirin wal hadirat rahimakumullah. Satu hari Kanjeng Rasul nuju mapah sareng Anas bin Malik. Ini riwayat Imam Qastalani. Jalan di kota Madinah, tiba-tiba terdengar suara rintihan yang amat menyedihkan luar biasa. Kanjeng Rasul sareng Anas bin Malik kanu jadi khodamna 10 tahun harisan Kanjeng Rasul Anas bin Malik nuju mapah di Madinah. Tiba-tiba kakuping suara ngageunggeuit nalangsa luar biasa. Ibu sareng Bismillahirrahmanirrahim. Mangga Kanjeng Rasul sareng Anas bin Malik nuju mapah di Madinah. Kakuping aya swanten ngageunggeuy nalangsa teliren-liren. Ada suara yang luar biasa kakupingku Nabi sareng Anas bin Malik. Ada rintihan batin anu Masya Allah luar biasa. Swanten ieu kakuping cekas ku Nabi sareng Anas bin Malik. Suantenna sapertos kieu. Allahumma ij'alni min ummati sayyidina Muhammad. Terus Nabi geuk swanten ieu. Allahumma ij'alni min ummati sayyidina Muhammad. Upami dibahasakeun urang nun Gusti Pangeran Abdi jantenkeun abdi ti golongan umat Kanjeng Nabi Muhammad. Ya Rabb Tuhanku, jadikan aku sebagai umat Muhammad ya Rabb. Terus suara ini merintih tidak pernah berhenti, seolah-olah menusuk jantung seseorang, menelisik masuk ke dalam relung kalbu yang mendengarnya. Ngageunggeuk Bapak, ngageunggeuk swanten. Allahumma ij'alni min ummati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul miwarang Anas bin Malik, sahabat nu dikadeudeut. Anas coba pilari di mana eta nu gageunggeuy. Anas coba paluruh di mana eta anu ngalangsa ka kupingna hayang dijadikeun umat kaula. Terus Anas bin Malik mencari sumber suara, maka bertemulah dengan sebuah goa yang agak luas di dalamnya. Anas masuk ke dalam. Begitu Anas bin Malik masuk ke lebet kana goa, katingali aya salira jangkung ageung raraina bercahaya. Anas bin Malik penasaran, saha ieu nu ngageunggeun. Dina riwayat diuningakeun Sayyidina Anas dugi ka ngadongkak mastakana tangga hoyong ningali rarai anu pinuh ku cacaan tapi teliren-liren ngageunggeui. Orang yang ditatap Anas balas menatap Anas bin Malik. Orang ini bertanya kepada Anas, siapa engkau man anta? Siapa engkau? Anas bin Malik menjawab, kaulah sahabat junjungan Habibana wa Nabiyana wa Maulana Muhammad. Tewas ieu panoget teh Pak. Terus ieu panoget nyarios ka Anas bin Malik. Wahai Anas, sahabat Nabi akhir zaman, sampaikan kepada beliau panutan, sampaikan kepada beliau Sayyidul Mamlukat, sampaikan kepada beliau Sayyidul Wujud, sampaikan kepada beliau Sayyidul Mursalin, sampaikan kepada beliau Khatamur Rusli, sampaikan kepada beliau Al-Mujtaba, sampaikan kepada beliau, aku adalah Ilyas alaihi salam yang turun ke bumi ini, yang diangkat menjadi umat Rasulullah
Nabi Ilyas turun ke dunia hanya ingin diakui oleh umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita jadi umat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah hasil berdoa. Urang jadi umat Kanjeng Nabi, lain ladang ngajerit kolot urang, lain ladang ngajerit karuhun urang. Urang brol ka dunia bapa urang, aki urang, uyut urang, karuhun urang brol ka dunia terus menang bonus di Allah jadi umat Kanjeng Rasul. Subhan, Masya Allah, Ilyas alaihissalam. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, sarang Ibu, bismillahirrahmanirrahim. Puncak kenikmatan di akhirat jaga hiji ningali zat Allah, tepang kadat Allah anu tenang ge cara, tenang ge jarak adalah puncak nu paling nikmat. Ningali kamu. Dua, nikmat di akhirat. Muka dua, lebet karena surga Allah. Insya Allah sadaya umat Nabi lebet karena surga. Sepanjang tidak musyrik, tidak murtad sebelum meninggal. Surga saja yang diidam-idamkan orang, surga saja yang dijanjikan oleh Allah untuk orang-orang muttaqin. Tidak ada orang beriman kecuali ingin masuk surganya Allah. Surga para bapak, Masya Allah. Di mana di dunia aya nu maca kieu eta surga awak narek ngalebaran, ngagibrig surga seluruh alam surga ngagibrig seolah-olah teu kieuteun hayang turun ke alam dunia eta surga. Pada di dunia aya nu maos rupa-rupa sholawat ka Kangjeng Rasulullah. Jadi ternyata surga hadirin upami di dunia aya nu maos kieu Allahumma sholli wa sallim ala man ismuhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Atau nabi di dunia aya nu maos sholawat nu mana wae kan tenan aya nu maos ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam alaika ya Habib salam. Tasyam tabaru antanurun fauqa nuri antai siru wa qali antamis bahus suduri ya Nabi. Ya Habib salam alaika salawatullah ala kabeh alam surga ngagibrig rewas seolah-olah surga hayang manjangan badanna, seolah-olah surga ingin turun dan turun berjumpa Rasulullah di Madinah Munawwarah. Ketika surga badai ngalebaran badanna badai tembus ke dunia, malaikat membaca subhanallah dijaga oleh para malaikat dan surga tidak jadi turun ke dunia ini hanya karena rindu kepada Rasulullah. Subhanallah, subhanallah. Semesta jagat raya ini langit 7 lapis,
makhluk nu di langit bumi 7 lapis ben diantara ngalidamel ku Allah dengan seluruh segenap makhluk ini upangi dina pasamoan masa ukur jadi hidangan, jadi tenda, jadi panitia, jadi sound system, jadi anu ngukulukeun ngagugulukeun karena eta hajatan hajat naon ge lamun eueuh pangantena maka terjadi eta hajat. Malaikat hanya jadi panitia, manusia hanya jadi tamu undangan. Semua yang hadir pada hajatan tidak lebih penting damual jadi hajat mun eueuh pangantenna ngawang ngaranna hajat mun eueuh pangantenna walimatul khitam kudu aya panganten sunat walimatus safar kada aya si safir nu bade berjalan ibadah haji jeung umrohna walimatul arus kada aya nu ditikahkeunana teu aji lamun aya hajat make eueuh pangantenna semesta jagat raya ini langit 7 lapis bumi 7 lapis dan seluruh isinya hanya sebagai panitia dalam semua hajat. Sang pengantinnya adalah Rasulullah. Ya muayyad ya mumajjad ya arushal khafiqaini ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblataini salana ya nabi alaika ya rasul salam salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika. Jadi malam ini bukan hajat Kang Zuljon, bukan hajat Pak Kepala Desa, bukan hajat para panitia, bukan hajat Al-Fakir Miftah Fauzi, bukan hajat siapapun malam ini. Kita bergabung malam ini dalam sebuah kenduri yang penuh berkah karena sang pengantinnya adalah Rasulullah. Maka berbahagialah dengan kelahiran Rasulullah SAW. Dalam hadis qudsi Allah meningakeun moal nyieun alam dunia jeung semesta jagat raya lamun Gusti teu ngadamel sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka saya sering ngomong di mana-mana, hati-hati panitia maulid, hati-hati. Narikan diayati lembur, narikan diayati masyarakat, narikan diayati donatur tinu bararenghar dikumpul-kumpul judulna hayang mauludna perakna nu dicaritakeun kudu balik lain sejarah Rasul abang muludan mah kudu dimulingakeun sejarah Rasul ima pribadina ima akhlakna ima hal perjuangan mantena ima warisanana ima babu diwariskeun ku mantena ngaji we dina muludan bab ngacaprak hianat kenapa patungan masyarakat. Nauzubillahimin. Maka saya bahagia tadi dijemput oleh Kang Duljon, teman-teman Rapi, teman-teman Karang Taruna. Percayalah apa yang kalian lakukan Rasulullah melihat malam ini. Rasulullah mendengar apa yang kita ucapkan malam ini. Amin. Allahumma amin ya rabbal. Bujang-bujang pangkat urang saya Sayyid Ahmad Kabir Rifai wali Allah nu ngagaduhan thariqah Rifaiyah nu terkenal Hajib Rifaina. Saran ibu, Bismillahirrahmanirrahim. Syekh Abi Ahmad Kabir Rifai mapah di Mekah sabada reng saya hajian tungkul dugi ka Madinah tetangga sakali-kali acan bari teras uluk salam mau sholawat Kangjeng Nabi hayang tepat walau dina pangimpenan sareng Kangjeng Nabi sumping ka makam Nabi di Madinah anjeunna uluk salam tiba-tiba ti lebet makam Kangjeng Nabi keluar cahaya mangrupa panangan caang teras dikecup di galentoran
ku Syekh Ahmad Kabir Rifai. Subhanallah, anjeunna beres rengse haji teras di Mekah ke Madinah teu liren-liren mun urang mah jiga maca janji assalamu alaik Zainal teras assalamu alaik atqal atqiya adkal adkiya assalamu alaik adkal adkiya assalamu alaik asfar asfiya assalamu alaik assalamu sadayana jadi bapak ibu urang muludan kita di kuping ku Rasul uningan Rasul kamu uluk salam ka kuping ku Rasul sahanu uluk salam ka mantena uningan Rasul kana papatungan masyarakat sejana muliakeun anjeunna takdim takrim ka mantena bade medar kana risalah perjuangan mantena nu korban saperak dua perak kangge acara ieu muga-muga we sing jadi sabab urang diangkeun kenging syafaatul dan mantena di akhirat insya masya tuh para sepuh sadaya muga-muga naon nu dikorbankeun ku sadaya masyarakat ieu jadi sabab urang jaga di alam mahsyar dikupahi ku Rasul ka dieu urang keur tahan muga-muga kitu nya muga-muga hapunten pribadi saya kalau cerita maulid larut tetiasa kadang-kadang terpaku kadang-kadang sesak napas untuk menceritakannya. Saya khawatir ceramah saya berkhianat kepada Rasulullah SAW sebab apabila Rasul sudah dikhianati, apabila ajaran Rasul sudah dikhianati, apabila pewaris Rasul sudah dikhianati, apabila warisan Rasul sudah kalian khianati, bagaimana muka engkau nanti berhadapan dengan Rasul kelak di alam akhir? Nauzubillahi min masya apan saur Gusti Allah dina Al-Qur'an nu nembe kusim kuring liaoskeun dina muqaddamah Allah ngadawu sakumaha dawuhan mantena we kitu a'udzu billahi minasyaitonir rajim saur Allah walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka walau annahum sanajan sanyanya diri anjeun teh kaayaan aranjeun teh eta dzalamu anfusahum anu darolim aranjeun kabeh kana diri anjeun bobolokot ku dosa loba maksiat loba doraka tuluy anjeun datang ka Rasul insya sajal sanajan kajeng dina dirina loba bobolokot ku dosa loba kalempatan loba maksiat asal anjeunna jaroh nepangan Rasul ima nu juju meneng wa ima ka pakuburanana di Madinah wa ima ku cakat wa ima ku tebih ku uluk salam ku maos shalawat ka anjeunna saur Gusti Allah teras eta jalma nu jarah ka Rasul teh minta pangampura ka Allah tina sagala dosana salaresna otomatis sakur jalma nu jarah ka Rasul sakur jalma nu uluk salam shalawat ka Rasul bari minta pangampura ti Allah Rabbul Alamin Rasul juju menang oge sabada maot ti barzahna mantena milu memang mintakeun hampura keur eta jalma amin kamuga-muga we urang gitu niatan muludan teh Gusti ayang dicoplokeun dosa ku Gusti diampura dosa
Rasul teh langsung Gusti si pulan bin pulan di lembur anu keur ngagungkeun kami hoyong dihampura dosana ku Gusti muga Gusti kersa ngahapunten anjeunna dijabah ku Allah. Insya mantak muludan mah teu ngrucah acarana. Saena mah da muludan mah sabeuting nepi ka jam 3 meme subuh maca janji sataman mah. Terasi dekah. Insya amin ya robbal tos engke abdi di ujung bade maos dalail asma nabi nu 215 200 hiji mung nu di aosna paling ge 30 deui ka 40 hiji urang sasarengan sabada eta urang mahalul kiam amin ya robbal tos urang lajengkeun ibu masyaallah. Ternyata berita Kangjeng Rasul bade lungsur ka dunia teh jauh-jauh ratusan tahun memeh Nabi diutus terus diuningakeun dina Injil terus diuningakeun dina Toret terus diuningakeun dina Zabur ujung-ujung kitu Nabi Adam bapana manusia geus apaleun da kalaya Nabi akhir zaman. Apaan ibu Nabi Adam teh dilungsurkeun ti mana cenah dilungsurkeun? Ti surga. Ka mana dilungsurkeunana? Ka Sarayuda. Asa tetep bihun ku Sarayuda nya. Mun Adam turun di Sarayuda mah atuh tilas sampeanana meureun dekok napi ka ayeuna. Jangkung ageung Nabi Adam. Barang Nabi Adam terusir di surga, dumeh nuang buah nu dilarang dicaketan komo dituang. Pandina Quran diuningakeun. Ada maneh cicinggeunah tu maninah jeung pamajikan maneh di sawarga ngeumpeupeujeuh ulah rek deket-deket kana eta tangkal komo leuwih ti deukeut naik tuluy ngala buahna. Nah Nabi Adam disoledatkeun ku setan, da setan teh bageula mah jadi penghuni surga. Nauzubillah min digoda ku setan. Uskun anta wa zaujukal jannah. Ngan saur Allah peupeujeuh anjeun duaan ulah rek deket-deket kana tangkal eta. Ulah rek deket-deket kana tangkal. Peupeujeuh ulah deket kana eta. Bahaya. Ngaruksak ente mun ceuk basa urangna. Ulah rek deket-deket. Tapi Nabi Adam digoda ku setan, eta setan hebat ngagoda Nabi wae kagodanya. Nauzubillah min. Mantak jangan main-main dengan setan. Bareng syaiton adalah segala bentuk kejahatan, keburukan, nu susulumputan, terselubung, ngarana setan, teu salat, susulumputan, teu jumahan, susulumputan, ngarana setan. Maling duit rakyat susulumputan ngarana setan. Hianat ka agama susulumputan ngarana setan. Geuleuh ka ulama ka para habib susulumputan ngarana setan. Ngahambat perjuangan agama susulumputan ngarana lamun panggih nu kitu cekal dadana bacakeun ayat kursi. Paling oge sia teh ngarekan ka aing setan punya. Setan mah gawena susulun. Awas setan. Tara asup ini tim setan nurek salat tara dihalangan, nurek ibadah tara dihalangan, keus tar ibadah aman. Antep teu nyamprakkeun ibadah amu setan di jerona keur ngagoda manusia sangkan ulah karena Allah ibadah. Tu setan. Bareng setan sok ngajelma. Di dua jenis makhluk. Hiji bangsa jin. Nu sok cikikik tengah peuting eta mah setan di golongan bangsa jin. Kunti, kunta, kuntuma, kuntuna, kuntum, nu kitu mah lawan bae ku ayat kursi engke ge sieun. Nu bahaya mah setan jenis manusia eta mah dibacakan ayat kursi kata larun. Alladzi waswi
fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Allah. Setan anu sok apus tina jenis manusia lebih berbahaya. Ari kitu mah setan bangsa jin sok kakalayangan teu beuting can lagi abdi panggih jeung kitu mah. Malah mobil teh ngadak-ngadak berat kamari ngaji ka Jampang. Aya 16 jam Lampung singkuring berangkat. Setan di ditu mah ieu nepi ka ngadawurkeun karep tina bangsa jin lah. Ah teu patikeun da beda kadaharan jeung urang. Para sepuh sadaya makhluk ternyata geus uningaeun bakal aya nabi akhir zaman sabab diuningakeun ku Allah dina Taurat dina Zabur. Bahkan ketika Nabi Adam dilungsurkeun ti surga akibat digoda ku setan, Nabi Adam alaihissalam pantobatna ge 40 tahun teu eureun ceuri ka Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nabi Adam ceuri 40 tahun lamun ditampung cipanona ngelehkeun lautan samudra cai nu aya di laut. Begitu Nabi Adam dilungsurkeun ke alam dunia, ret kana tihang aras aya dina aras seratan la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Teras Nabi Adam lungsur ka dunia, anjeunna nyuhunkeun dihampura ka Gusti bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Gusti abdi teu aya pangyuhunkeun iwal hoyong dihapunten, pasti kedah dihapunten jisim abdi bihaqqi Muhammadin sabab mulyana Kangjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditaaros ku Gusti begitu turun bade turun mana tinggal surga ka alam dunia mimihna tanggah kana aras Adam geuning anjeun apal jenengan Muhammad. Saha Muhammad de Adami moal pati-pati disebat ku abdi jeung abdi tawasul ka eta jenengan Muhammad sabab jenengan anu mulia disandingkeun sagigiran jenengan Gusti Pangeran ieu Allah. Nabi Adam saja bertawasul dengan menyebut Rasulullah. Baheula urang Bani Israil lamun perang jeung bangsa musuh-musuhna, di mana anjeunna ngadunga Bani Israil sok tawasul ku jenengan Kangjeng Nabi sing horeng Yahudi apaleun bakal aya nabi akhir zaman jenengan Ahmad alias Muhammad diuningakeun dihayatkeun ku Allah dina Al-Qur'an bakal aya nabi sabada Nabi Isa jenengan Ahmad muka dieuna Muhammad. Tuh tos terangeun Yahudi ge bakal aya nabi akhir zaman jenengan Ahmad. Mantap ketika Sayyidatuna Fatimah nuju ngandung nembe sasasih majeng kadua sasihna boro-boro bangsa Yahudi pandita-panditana bahkan para dukun tia mamah aya raja dukun nu panghebatna, raja dukun nu panghebatna ngarana Zarko, ngarana bareng ngarana kok ngezai ngarana ngarana awas ulah kusin zai sana Sarko Zarko naon cenah Jarko dina kitab Syi'rul Hisan diuningakeun nini Jarko teh rajana teluh tia mamah rukun nu panghebatna anjeunna dibejaan ku hodamna bangsa iblis bangsa setan bangsa jin kafir ngabejaan ka nini Jarko nini kedeung deui bakal aya istri anu mulia, istri anu terhormat ngandung calon nabi akhir zaman. Maka lamun eta nabi akhir zaman ieu kahin ieu dukun kahinah kabeh bakal hancur, alam dunia bakal beres, alam dunia bakal salamet. Berarti proyek ini sebagai tukang teluh, sebagai dukun bakal bangkrut, eta bakal bangkrut. Sa eta teh ngaran raja dukun teh Zarko.
Sacenah Zarko kade Zarko nini Zarko nini naon cenah Zarko kukopnya kukop Zarko ieu si nini Zarko teh Pak ngahulang di bejaan ku iblis ku setan ku jin heueuh cina aing kudu buru-buru maluru ieu bisi kaburu nabi akhir zaman nu bakal ngacaukeun kana peta kekuasaan para dukun gitu kira-kira. Maka dipanggil dukun-dukun saantero Yamamah ku dini Jarko medang mengadakan rapat di istana dukun kodok. Ieu mah nini Jarko kada nini can nini naon Jarko ieu mah sok ka mana mendi emutan teh ih abdi mah kadinya maksanakan ini Jarko kan ini Jarko abdi dikepalkeun kongres mun cara urang mah rapat coba cenah cek maneh sebagai menteri peranan kodok kumaha cenah wah betul itu ibu sebab ibu yang di Pertuan Agung yang paling berkuasa maka kami tunduk kepada ibu apa saja kata ibu maka sebuah kebenaran mutlak bagi kami ini hanya sebagai petugas partai dari ibu gitu Kak Ibu Jarko Raja Duk Nini Zarko Malampir Jarko nya cenah lamun kitu masih lain kabeh anak buah dewe kudu setor papatungan geura biayaan aing hayang boga bekal rek diteangan diaprak nepi ka tanah itu tuh cenah nepi ka hijat ku dewek rek dipaluruh samrek dipaluruh mana cenah awewe nu rek ngandung nabi akhir zaman memeh nabi akhir zaman lahir ka dunia ku aing kudu dipenjara dipenjara ku aing kudu dipodaran kudu di kumaha cenah bareng Nini Jarko hasil musyawarah sebagai petinggi para dukun diberi wewenang penuh tidak ada yang berani usul kepada Ibu Zarko semua menyerahkan uang emas membiayai perjalanan ini Jarko untuk mencari perempuan nurek ngandung nabi akhir zaman dengan satu tujuan membunuh perempuan itu diutus Jarkopa akhirna Nini Jarko dugi ka hijab nu ayeuna jadi Makkah Mukarramah barang sumping ka nagara di kota Mekah ari Mekah teh baheula ngaranna Hijaz tempat perlintasan nu dagang ka Samliren di kota Hijaz alias Mekah kabeneran boga anak buah di Mekah Nini Jarko boga anak buah tukang rias panganten ngaranna Nyonya Takani ngaranna Nyonya Takani ngaranna Nyonya Takani awas dina kitab Syi'rul Lisan sing horeng Nini Jarko teh geus boga jaringan sebagai ibu besar di tiap kabupaten dia sudah memiliki baheula siapa sok ka mana mandi wae barang sumping ka Hijaz nu ayeuna jadi Mekah tepan jeung Takani salah satu anak buah pengikut setia sampai kepeng tetap bersama mereka datang ka imah Nini Jarko ieu ka imah Takani ih sembah dalem doro menawi aya nu pikeun naon tebih-tebih ieu Ibu Agung sumping ka dembur abdi ka bumi abdi naon nu tiasa dibantos selaku petugas partai Ibu mah abdi teh siap dipiwarangna naon ge ceuk Nini Takani kade Nini Takani lain Nini Maharani kade sok ka mana mendi sia mah pikiranana sia mah sok ngacaprak wae kade kieu Takani nih mate jauh-jauh di Jugjug dieu terek maluruh aya hiji pagawean besar nu diamanatkeun ka emak-emak teh selaku ketua umum di perhimpunan para dukun itu terus emak kumaha ieu teh bakal bangkrut urang teh bangkrut kumaha mah ka kawasan urang teh bakal hancur ilmu perdukunan bakal leungit ieu ilmu nu geus disebarkeun paham sistem nu geus dibangun bisa kacau balau kunaon mah make kacau balau make naon aya naon atuh mah ieu bahaya lamun balik ka Indonesia
bisa ya jadi ke Indonesia. Iya bahaya lamun kaburu lahir ka dunia aya naon atuh mah aya naon. Iya naon mah. Mak menang bocoran. Jadi kapungkur para bapak para ibu jin teh sok mentas ka langit. Bareng memeh Kangjeng Nabi lahir. Bahwa para jin sok ngintip berita langit ti para malaikat. Jin tembus ka langit ngan sabada nur Kangjeng Nabi lebet kana patuangan Sayyidah Fatimah Sayyidah Aminah jin teu bisa mentas ka langit mun maksa mentas ka langit dibaledog ku malaikat jin sieun mempengaruhi ketua umum Zarqo untuk mengambil langkah antisipasi harus dibubarkan dan dibunuh menurut awas Zarqo. Naon sareuri wae sia mah jiga nu ngarti da aing mah ngadongengkeun ceuk dina kitab Sirul Hisan mun ieu bahaya diomongkeun pipidanaeun tewak we pengarang kitabna. Da aing mah ngadongengkeun baheula sia teh cungar cengir. Jiga nu sarua jeung aing. Heuh sarua teh ngartina itu. Ieu kitab aya kitu nerangkeunan apa? Pantes dina barjanji min aslabi tahirina ila arhami tahirati masyaallah. Nabi dina hadis sahih ngingatkeun kaula mah bahwa kaula teh tina lahir tina rahim anu dipilih diselir ku Allah, tina lungsuran anu dipilih ku Allah, tina rahim anu suci kaula diturunkeun ka alam dunia, dipedalkeun ka alam dunia. Bahkan kaula masaur Nabi babarna ge teu melalui tina sakumaha awewe ngalahirkeun tina patuangan dikaluarkeun bidana ge dua Siti Maryam binti Imran sareng Asiyah binti Muzahim nu engke di surga jadi bojo Rasul. Barang ngomong ieu ibu ratu Jarko katakan takani aing teh bisa bangkrut ieu mah aya naon atuh ibu agung ieu aya nabi engke akhir zaman bakal dijurukeun dilahirkeun ka alam dunia ta memeh ngajuru ieu awewe nu rek ngalahirkeun nabi nu bisa ngabrangus ka urang sadayana urang teangan ku maneh jadi telik sandi jadi mata-mata teangan inteh di mana aya bejaan ini ku nini rek diburuhan rek sabaraha puluh juta ge ceuk paribasa asal nini ditunduhkeun di mana iman rek dipodaran ku nini memeh lahir eta nabi akhir zaman hayangan maya nabi memeh nabi lahir ka dunia sa cenah awas dina kitab Sirul Hisan na kitab naon awas lain cek huing cek kitab tuh tewak kitabna barang diintai berdinteng-dinteng intelijen nu dibangun ku Jarko da Jarko boga duit mayar bajer-bajer no? Jarko sia masuk ka mana mendi nyebarkeun mata-mata intelijen keur mengulik-ulik keur neangan-neangan celah-celah ciri-ciri indikasi-indikasi anu bakal engke jadi pamimpin perlawanan terhadap ilmu kadukunan maka akhirna kapendak hasil identifikasi aya bumi anu carogena sok angkat-angkatan yakni bumi Said Abdullah putra Ki Abdul Muthalib anu gaduh garwa bojona jenengan Aminah binti Wahb bin Aminah binti tos kaidentifikasi yen Sayyidatuna Aminah tos ngandung sabulan dibocorkeun ka Jarko ibu ternyata ada yang mengandung di Mekah itu tubuh Petamburan kamana wae maneh mah sok kamana mendi sia mah ngacaprak wae hese balad Haji Edi mah takbir naon ge ek ngopi takbir Allahu Akbar da kitu anu gede ruh jihad mah gitu ruhna jihadna gede ngan rada bodoh
Mantap anu bodoh mah sok leuwih wani batan nu pinter. Ulah sok ngahina ka nu bodoh, butuh urang ku nu bodoh gede ka wani. Dan nu pinter mah tara gede ka wanina. Sok teknik nu pinter mah. Aya nu bodoh mah gitu nu amatir jiga haji di kahareut. Segret teh berjuang teh. Kanyaah main abi ari kabumina 2 karung aci ge atuh. Rek rugi rek untung main mah kekeprok bae kikiran. Salah. Insya tukang aci sadayana sing bareunghar. Abdi mah kaget da ningali Syekh Duljon ieu. Geus dibere gelar ku aing Syekh ya maksud. Diantaikeun pamuda rapi sepanjang jalan bekerja. Wah, luar biasa. Insyaallah sadayana ahli sawargana Allah. Amin. Gitu insyaallah umat Nabi maka surga ulah hariwang asal maot teu mawa musyrik teu mawa murtad. Ulah aya kebencian ka keluarga Nabi eta we syarat. Barang kitu diintai ternyata aya hiji bumi anu eta gaduh bumi teh Tuan Abdullah anu garwana Sayyidatuna Aminah binti Wahb bin akhirna ieu jarko nyusun strategi nyusun carana kumaha hayang ngagunasika nepi ka ngabinasa Sayyidatuna Aminah binti Wahb bin akhirna jarko pura-pura nyemah pura-pura jadi tenaga kerja batur teu bisa keluar si eta mah abus si eta mah pinter pura-pura nate trok ka bumi Sayyidah Aminah karesan Tuan Abdullah nuju keluar bang ditingali di mana emat emat teh cenah ngiring silaturahmi we hoyong nepangan ka saliranya ini muncul perang waktu itu di mana emat teh di daerah biasa ya gitu diplomasi barang dipelong ku ilmu dukuna malum dibantu ku bangsa jin kafir katingali seolah-olah muka sapah batalna kucing di bejaan di harewasan ieu cenah nu bakal ngalahirkeun manusia anu agung manusia nu bakal ngancurkeun kekuatan urang sadayana gebeg gerwas ieu di jarko ngaguruh dina batinna ai sungutna mah capetangna teh alus ka Sayyidah Aminah teh sopan padahal di dieu mah yang geura modaran tak hati-hati kanu seuri teh kadang-kadang ari maung maleun seuri lah sok babari ieu bere duit jangan kan tukangeun mah ngaromongkeun nu kitu mah kade lah si eta mujahid isi bere duit ku aing kitu hati-hati barang nyemah anu pertama pura-pura nyemah geus katingali ku ilmu sihirna ieu teh keur ngandung anu agung teras anjeunna pamit nyai mangga mama bade teras we ayeuna teh bade muli mangga ma Sayyidah Aminah mah husnudon barang uing ka bumi nini takani ieu nini jarko nyarios katakani takani ayeuna mah geus kapanggih nu bakal ngancurkeun urang teh engke lahirna tina rahim imah nu itu tuh kira-kira nini jarko maksa nyitakani kudu ngabunuh Sayyidah Aminah nu nuju ngandung Kangjeng Nabi usia sasasi ngan nyitakani sieun eueuh kawani sabenerna mah manehna ge sieun ngalawan hianat katurunan Nabi ngan dipaksa dibibita ku duit mangrupa logam emas akhirna takani maksakeun karep hayang maehan bari sieun-sieun ge ka Sayyidah Aminah sabab geus diangkat jadi menteri ujarko dibere emas loba tambang perak minyak kebon geus dikuasai kumanehna rek balas budi mantap berbagai cara hayang mayan takani ieu mah sacenah
akhirna nyitakani dipaksa diberema seperti anu eusina seueur kacida berangkat pura-pura nyemah ka bumi Sayyidah Aminah da anjeunna mah tatanggana uningaeun Sayyidah Aminah ceuk nini jarko maneh ka ditujung indit ka Imah Aminah kaula rek ngondang urang Mekah urang hijaj di dieu rek nyieun hajat supaya ulah curiga rek diondang kaula rek ngayakeun pesta pora rek ngayakeun jamuan maneh nyilinep ka ditu pura-pura nganterkeun dahareun tuluy paehan ku maneh ta ieu pesona geus meunang ngaracun anu ieu racunna pohara mahal nage hargana mustajabna jeung bahayana ieu racun asal nempel kana awak manusia pae eta manusia harita keneh ceuk Nini Zarko cek sacenah. Jadi Nini Jarko geus nyiapkeun senjata khusus untuk menghilangkan nyawa. Waduh. Pasukan khusus menghilangkan. Senjata ge canggih, po. Lain rakitan. Itu. Barang burung aya acara ngahaja aya hiburan gegeden waya dihijat wayana jadi Mekah diondang ku Nini Jarko di Imah Takani ari Takanina titah nyelinep titah datang mengendap-ngendap pura-puranya mah nganteun kue pura-pura nyelinap ka bumi Sayyidah Aminah bahkan maksudna marek ngajebak nepi ka masang bandera ISIS tukang ngeunimah oy untung geus kanyahoannya. Waduh si goreng geus aya ti baheulana nya. Aduh. Para bapak barang takani ngetrop imah bumi Sayyidah Aminah diwaler ku Sayyidah Aminah nu carogena teu aya di bumi nuju ngahadiran jamuan teh saha salira kaula takani geuning mah cenah ngasakeun pan mah teh nu juga udah ngali bumi pupuhnya cenah mah teh emut ka nyai ieu cenah aya kue oleh-oleh pan nyai mah teu ka ditu ieu cenah oyong dituangnya cenah mah kalebet biarang kalebet cali galet cenah mah galet disuguhan adalah cai ngana susu mah kopi we jeung cairan ngan kopi na lain kopi bikla teu datengeun. Itu kopi bikla saya sebagai reseller dari Abuya Syekh Kiai Imam Jember pesantrennya 50 hektar memproduksi kopi dengan setiap bujeng-bujeng moe bari maca ratibul atos maca repul adat maca hijib nyangrai samitras disebarkan ke tiap pesantren 50 hektar kebun pesantren ditanam kopi diical kusim kuring maka Anda membeli kopi bikla sama dengan membantu pesantren di Jember lain ke aing ke guru aing da aing mah geus sugih naon aing dengan duit leutikan tina kopi lamun mulai niat ngapasantren mah aing sia mah ari kopi nu ngabohong di Baleuli pan ngabohong kopi anu aya di jerona eueuh dibuka teh sugan teh nya aya kapalan dibuka teh eueuh kopi careuh dibuka jerona eueuh careuhan sia mending ieu gitu dan sekaligus ada kopi jantan setengah jam saja memehna jrek non gitu. Bakot jaroba aing mah ngomong kieu teh bakot jaroba geus ngajaran mujarabna jrok unik kuat ngomong nu gaduh bojo 2 tilu salah gitu salah Bang Suleah kan nyitakaninya ieu nyimahar nyitakani sumping ka bumi bari pura-pura ka bumi Sayyidah Aminah mah cenah pan gaduh damel muhun cenah mah emut ka dieu cenah teu angeun sok mah kalebet karah oge eta nyitakani di lebet bumi Sayyidah Aminah ibu Kangjeng Rasul nuju ngandung Kangjeng Rasul geus nyelikeun pesok dina bac acukna dina sarungna Sayyidah Aminah ke cenah mah sakedak abdi kalebet mun aing marek nyuguhan barang Sayyidah Aminah kaluar bade nyuguhan nepangan deui ka nyitakani leungeun katuhuna geus nyekel pesok rek ditublaskeun rek ditusukkeun kana patuangan Sayyidah Aminah da asal nempel saeutik ge pasti cenah paeh saur Nini Jarko barang tiba-tiba pesok rek ditublaskeun rek ditusukkeun kana Sayyidah kana patuangan Sayyidah Aminah tiba-tiba para bapak aya cahaya anu ageung nu ngageblur mental nyitakani ngancreng ku eta cahaya tina asbab aya nurun ala nurin yakni cahaya Kangjeng Rasulullah ngancreng para bapak ngancreng da kayang nama lain nu genep kayang nama nu eta nu diendor teh
Anda aya cahaya Rasul. Insya sabaraha kali atuh nyitakani nembak tadi mega mendung tadi eta nyitakani aing mah nyaritakeun sia teh aing kudu diomongkeun mah gitu yo baheula nyita sanyi takani mental nganjreng nyitakani atuh guyur saharita sadaerah eta blok tempat linggihna Said Abdullah anu keur ngariung di bumi takani di suguhan kuning di Jarko reuas pe rek ngabuluh takani reuas jadi apa le kamu ketahu oh otaknya kamu ya oh begitu ya pantesan naik pangkat ya oh iya plong orang jadi terang laras gitu waliya'lamallahu alladzina amanu waliya'lamallahu alladzina amanu Allah mere uninga mana nu iman mana nu hianat mana nu munafik mana mereka nu Islam jadi ketahuan oh kamu ketahuan disangkana Gusti Allah sare dengan dalih apapun kamu akan tetap ketahuan serapi apapun kau menyimpan bau busuk maka busuk itu akan menyengat ke hidung setiap orang yang normal serapi apapun kau menyimpan rencana jahatmu sesungguhnya Allah innahu huwas samiul basir Allah maha melihat Allah maha mendengar orang-orang beriman akan dibukakan telinga dan matanya untuk melihat dan mendengar rencana jahatmu wahai Takani dan Zarko mental Pak Takani raot hujan alhamdulillah talamun hujan ageng dina pangaosan ngaos tabat ngan patehna ka Mbah Dalan Juber sareng ka Mbah Maimun Juber patehna kadinya ulah ku roko jarum eta roko jarum ilmu baheula bisa ku roko jarum majalah lain nyarang da ngadoa bal da abdi mah di Jampang Sukabumi geus terkenal mun hujan ngonang ki Miftah cenah mantak sok 2 amplop nanti amplop nyarang jeung pidato sing hidang es ya darangkep aing mah jeung tukang nyarang gitu masa akhirna gempar di Mekah dihijat sanu rek mayang sanu bade pajitu cenah Sayyidah Aminah rek dibunuh sanu rek kamu itu ngancong sak barang dibuka teh kedok ladak poek teh barang geuning maneh si eta tadi geuning si eta penjahat setiap yang jahat akan diperlihatkan oleh Allah apalagi kalau jahat kepada Rasulullah dan keluarga Rasulullah ku Allah pasti diuninga pilailakannya ditewak Takani digerebek ditanya Takani ditanyaan diinterogasi ngan dasar umat Islam mati baheula ge bager cukup kumat rek genep rek minta maaf tara diperpanjang sebab umat Islam tara baper eta tara bager umat Islam sudah Cina Takani kalau kamu mau terus terang siapa yang menyuruh kamu berbuat tega seperti ini kepada keluarga Tuan Abdullah bukankah mereka Bani Hashim yang dimuliakan di kota Mekah ini aduh kira abdi sama Mekah bangsa di piwaran ketua umum Jarko ketua umum dukun aduh atuh siapa yang mau paparkat Haji Edi mau paparkat meskipun siapa yang pakai daik pakai nonggel segala Haji Edi mah nggak boleh sedang menginterogasi penjahat nggak boleh dipukul sekalipun dia penjahat lamun aya jelema maling ditewak ditanya ulah bari neunggel kade tanya heula terus neunggel gitu maksudnya kamu itu siapa yang nyuruh nepi ka wani-wani sia teh jadi tetangga wani-wani tega pangan teh pagawean teh tukang rias tukang nyisiran tukang baheula mah aya tukang buburuh nyisiran aya tukang nyisiran awewe bangsa Arab sakumaha Sayyidah masih tong kapungkur tukang nyisiran daripada bojona Firaun Masya Allah barang ditanya siapa yang menyuruh kamu Takani aduh cenah abdi teh kumaha abangkeun sia disentak ku Haji Edi saha sia teh nu teh
cenah abdi teh dipanggil ka itu disumpingan ketua umum. Tah ketua umum maneh pimpinan maneh? Jarko. Si Jarko. Padaran cenah diberi ka imah takani kabur Jarko geus beunang informasi ti intelijen bangsa jinna. Kabur Jarko dina kitab Sirul Hisan. Jarko keluar di kota Mekah ngaprak kaleuweung, akhirnya terdampar di hutan dan dimakan oleh hewan-hewan buas. Hancur tulang berulangna. Setiap yang jahat pasti akan mengalami kehancuran. Insya percaya Allah adil, percaya Allah maha waspada, percaya Allah gagah, percaya mulyana Kangjeng Nabi. Jadi kalau anda percaya, kenapa anda hariwang? Kenapa anda menjadi pengecut? Kenapa anda kabur dari peperangan? Kenapa anda kabur dari perjuangan? Kenapa anda mundur mau bunudan? Kenapa anda mundur mau membangun jalan? Kenapa anda mundur mau membangun kemaslahatan? Kenapa anda mundur untuk membangun persaudaraan penuh kasih sayang di antara umat Rasulullah? Lele atuh baheula. Masya Jarko diterlebihakan ku bangsa satu galak serigala. Modar Jarko. Bareng kesimpulan bareng bismillahirrahmanirrahim. Kakangjeng Nabi mah meme lahir ka dunia ge geus loba rencana anu jarahat nu darolim ti Yahudi, termasuk bangsa pribumi Arab jiga si Abu Jahal, Balad Jarko jeung Takani hayangna teh ngaguna sika ngabinasa ka Kangjeng Nabi supaya ajaran Islam pareum ulah jalan bisa ku disingsieunan teu bisa ku disingsieunan tawaran jabatan engke ge sok ngacaprak mun geus ngacaprak engke dulur Islamna ngalarambek engke perang muslim jeung muslim urang mah cek kafir tinggal keprok urang nu beuh gendang umat Islam nu jaroget pan balelet umat Islam mah cek sidayah urang Yahudi tahun 1827 manehna ngomong umat Islam kebluk nyieun rencana anu detail komo rencana detail keur ngalahkeun urang Yahudi. Islam mah umatna males maca buku komo kitab suci nah umat Islam mah teu gariah karablok gedena kongko udud ngobrol teu maca karena sejarah geus diputer balik umat Islam hare-hare taku sebab gitu balari mana-mana adukeun we Islam jeung Islam urang mah nyawer duit baheula ira cenah baheula para sepuh sadaya. Jadi hayang mareman cahaya Kangjeng Nabi boro-boro zahir agamana cacak mina kandungan sudah berkali-kali upaya pembunuhan. Nanti setelah akhir ke dunia pendeta-pendeta Yahudi nu aya di alam dunia semua melakukan perencanaan penelitian di mana Nabi akhir zaman. Lamun Nabi akhir zaman ti golongan urang Bani Israel ti Yahudi urang aku urang gedekeun ngan lamun lain ti bangsa Yahudi kudu dipaehan kita cek Yahudi. Itulah rencana jahat orang Yahudi muar resepen ka umat tabeh gendang pos ieu tatakoni toplak dengdang umat Islam joget iyo nu hiji tah ngamuk adukeun ieu ngomong kieu engke parasea mun geus parasea babari ngendalikeun umat Islam urang pura-pura jadi wasit anu adil atas nama am padahal umat Islam jeung umat Islam nu silih paehan nauzubillahi min. Maka saya menyeru pada majelis maulid malam ini, hayo umat Islam semakin dewasa membaca situasi. Jangan abaikan sejarah, jangan lupakan sejarah. Sebab sejarah anu selama ieu urang dibaca, masya Allah loba pemutar balikan papa.
Umat Islam bijilna cina tina peperangan, umat Islam datang namawa pedang, umat Islam nyebarkeun pahamna cina kena panyandungan wungkul resep ka budak lemet jeung sajabana. Kangjeng Nabi difitnah, keluarga Nabi difitnah, umat Islam para pendakwah loba difitnah. Da memang rencana manehna iwal ti kitu hayang mareuman Islam, sebab benerna Islam ngan umat Islam menang jaminan ti Allah. Teu ayeuna ge isukan pasti menang, isukan pasti. Ini loh, saya maksudnya gini, bahwa umat Islam tidak boleh putus harapan, kita pasti menang karena kita menang dijamin oleh Allah. Kalau tidak dialami kita, maka teruslah investasi kemenangan itu akan diperoleh oleh anak cucu kita. Maknya sutradara film India bisa nyeun jagoan menang di tungtung, tara aya jagoan nu eleh dina tungtung mah benar. Maknya ya Allah sang maha sutradara umat Islam dikekeak, dihayu, didolim, dipitnah, disebut ISIS, disebut teroris, disebut HTI, disebut anu, disebut anu eleh wae. Molong kege pasti menang, kege pasti menang. Kege takani bakal namru, kege grup Jarko bakal eleh, bakal eleh, eta bakal baheula. Ira cenah? Baheula aing mah nyaritakeun teh, lain sungar sengir sia mah. Masa ulah eleh ku film India, jagoan mah di awal penuh penderitaan, ngan di akhir sok kengi, mantak lamun jelema peurih mimitina sok peurahan ka dituna. Komo ieu mah janji Gusti. Umat Islam akan menguasai dunia, PBB akan dicekel ke umat Islam, ekonomi akan dikuasai umat Islam. Hanya siapa nanti umat Islam yang memperoleh giliran itu belum tentu kita, tapi bisa boleh jadi kita, bisa boleh jadi anak cucu kita, bisa boleh jadi keturunan ketiga keempat kita yang akan memimpin dunia Islam di dunia seluruh dunia. Amin ya robbal. Engke mah toko-toko boga umat Islam, supermarket kabeh boga Islam, perusahaan-perusahaan bagi boga umat Islam kabeh, tekuk lutut ka umat. Lakukan yang baik. Apabila kebaikanmu masih ditolak oleh siapapun, jangan kecewa, karena kebaikanmu bukan untuk merubah siapa-siapa, tapi kebaikanmu yang dilakukan adalah untuk memperoleh ridha Allah Subhanahu. Insya yang kita mohonkan kepada Allah, mudah-mudahan maulid kita tidak berkhianat kepada sejarah Rasulullah SAW, dan kita berdoa dengan berkah Kangjeng Nabi, Allah selamatkan para umat Islam di negeri ini, Allah panjangkan para pejuang agama, Allah munculkan para pemimpin-pemimpin yang adil, dan dengan berkah Kangjeng Rasulullah SAW, semoga segala bentuk fitnah, ujian Allah segera cabut dan Allah angkat. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, unzur ilaina. Ya Rasulullah, berkenan engkau melihat kami kelak di akhir nanti ya Rasulullah. Terimalah salam kami kepadamu wahai Rasulullah. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi وشفينا ومولانا محمد وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل ساداتنا أصحاب رسول الله أجمعين. الحمد لله
Alhamdulillahi Rabbil Alamin hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli halin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazid. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama athnaita 'ala nafsik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq nasiril haqqi bil haqq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Allahumma arham ummat Sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir ummat Sayyidina Muhammad. Allahumma arzuq ummat Sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummat Sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummat Sayyidina Muhammad. Allahumma ihfaz ummat Sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummat Sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummat Sayyidina Muhammad. Allahumma qawwi ummat Sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam maghfiratan 'ammatan ya rabbal alamin ya rabbal alamin. Allahumma ansur man nasara din. Allahumma ansur man nasara din. Allahumma ansur man nasara din. Wa salli habibina Muhammad Rijik bin Syah wa junudi wa ahli wa dhul man khadala al-islam wal muslimin wa dhul man khadala al-islam wal muslimin. Ya Allah, tolonglah umat Islam di dunia ini, wabil khusus umat Islam Indonesia. Ya Allah, kami cinta para ulama, kami cinta para habaib. Jangan pecah belahkan mereka ya Rabb. Selamatkan mereka dari adu domba musuh-musuh agamamu ya Rabb. Selamatkan bangsa kami dari kepentingan mereka yang ingin memecah belah negeri kami ya Rabb. Ya Allah, berikan kekuatan kepada para ulama, berikan hidayah dan taufik kepada para seluruh warga negeri muslim di negeri ini ya Rabb, agar tidak melupakan sejarah perjuangan hidup kekasihmu ya Rabb. Ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb. Ya Rabb, persatukan dengan kalimat tauhid Nahdlatul Ulama. Amin. Persatuan Islam, Muhammadiyah, PUI dan apapun namanya ya Rabb, persatukan mereka dan kami yakin mereka satu ketika akan sama-sama bersama-sama la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Rasulullah, malam ini kami di tempat ini memuliakan Engkau yakin kami, Engkau yakin Engkau mendengar salam dan salawat kami kepadamu. Ya Jabrail, wahai malaikat yang dimuliakan, sampaikan salam kami kepada Kangjeng Rasulullah SAW. Muliakan mereka yang telah memuliakan acara malam ini ya Rabb. Berikan rezeki yang berkah kepada siapapun yang terlibat pada acara kemuliaan ini ya Rabb. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tulil firdausi
minta maaf dan saya minta doanya. Malam ini saya berangkat ke Depok di acara Habaib besok, dan hati-hati saya sedang difitnah di mana-mana, di mana upload ceramah saya dipotong-potong untuk dianggap sebagai musuh. Maka oleh karena itu kepada jamaah, kalau ingin mendengar ceramah saya, tolong jangan sepotong-potong menontonnya, langsung saja membuka Kang Miftah Fauzi supaya tidak ada fitnah. Sebab saya sedang dibidik orang untuk dibentur-benturkan dengan sesama umat Islam. Insya Allah Ciamis tetap aman, Tasik tetap aman, Jawa Barat tetap aman dan tetap kondusif. Tetapi kalau umat Islam dihancurkan, Allah tidak akan diam. Allah akan menurunkan malaikat-malaikat Allah. Takbir, takbir, takbir. Hidup NKRI, hidup Kanjeng Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.